Bismillahirrahmanirrahim. Wal muharramatu jeung ari pirang nu diharamkeun. Wal wajibatu jeung pirang wajib al ainiyatu bangsa ain eta mangrupa dikanyahokeun bainal muslimin. Batakadu teu ieu muharramat wajibat tanpa sama ieu muharramat. Wa innamal muhimmu jeung angin pastina penting. Angin pastina anu leuwih penting eta ma'rifatul ahkami nyahokeun pirang hukum. Naam bener ceuk tadi innamal muhimmu layak cukup naon ulatal faidalika. Angin manggihanana itu ma'rifatul ahkam min alimin ijal min alim. Gasyan nikasir alim Allah wa dinu jeung beragama alim bil haq. Wal amatu ari jalma bodoh eta tuktiku kasalahan amat wa tusibu jeung menangkeun amat. Fayaka maka tepat ka anjeun antap ala kana yen ta migawe anjeun makana perkara yang anuna migawe amat. Kata suka jeung ninggalkeun anjeun makana perkara yang sukuna ninggalkeun amat tidaan dina kawitanana pihing ka amat. Palinahu maka saya sunah kelakuan eta layasiu kesan naon al-iktidau anut bila ulama il amilin. Waqad anza jeung nyata langka al-yauma dina ieu poe saha alimun alim yaqalu beramal alim bi ilmihi kalawan ilmu alim. Wa idza ara'aita maka di mana ningali anjeun al-alima fi hada zaman al-alima fi hada zaman dina ieu zaman yaqalu migawe alim syai'an kana sesuatu. Au yadrubu atawa ninggalkeun alim kana syai' tina perkara yujalun disamarkeun naon kono kabuktiana mah eta hakon au batilan. Wala taktafi mangka teu ngalap cukup anjeun di muraja wa diruyati kalawan mukul ningalina alim fil fi'li dina padamelan ami tarki atawa ninggalkeun. Hatta tasal sehingga naroskeun anjeun buka itu alim an wajhi dalika tina arah-arah nafiru au tarku. Bisyaki cek syara wa hukmin jeung hukum nazari dina din dina agama. Walayah taju jeung teu dikabutuh saha muslim ditaslima dina ngahasilkeun perkara wa ari ma eta fardun fardu alaihi kasih muslimin ilmi ila turbi muddatin kana panjang mangsa. Walayah kadu jeung teu deukeut di kalakuan eta talihu nyusul ka itu muslim naon masyaqatun bidalika dina tahsil mah disuhulatihi karena gampang ngadali. Wayakfi jeung cukup at-taliba kajalma anu nyupi al-fatona nu pinter pita'alumi dzalika dina ngajina fardu naon aya lisan ya tadiu kitu talib ma'al alim al-muttaqina nu ngayakinkeun sa'atan dina samangsa au sa'ataini bin zaman. Wa qad jaa aya datang sahabi ila Rasulillah wa huwa ali nabi eta yaktubu khutbah nabi alal mimbar di atas mimbar. Wasala maka naroskeun itu arabi huka nabi ayu alima kana yen tamerenya nabi huka itu arabi iman tina perkara alama tos maparinan nyaho terang huka nabi insyaallah. Wanasala maka turun nabi an mimbari hiti mimbar nabi fa'alama maka ngawurungkan nabi hu ka itu arabi sumaswada terus naik dari nabi al-mimbar fatama makanya purnakeun nabi khutbah tahu kana khutbahna nabi walal jumlah jeung tepat kana jumlah paman mangkari sing sawe jamana eta aroda ngarepkeun seman ayuslima kana yenta salamet seman wayagna majeng untung seman fa alaihi maka eta tetep dikeun seman aya pula ari yenta teu asup seman bisyai'in dina sesuatu. Wala yukimu jeung teu cicing seman ala fi syai'in kana migawe sesuatu. Wadakhala nyata asup siman fihi dina syai'. Kataya lama sehingga nyahokeun siman hukum Allah kana hukum Allah fi dalika syai'i dina itu perkara dina wujubi awil mubdi awil ibah awil tahrim. Wa jami'ul asya maka risa kabeh perkara eta la tahun tu kosong asya an ahadi hadil umri dina ieu dina salah sahiji ieu pirang perkara al-arba'ati anu opat. Wal asbahu ari nu leuwih sarupa eta ana hadal amr sayasuna il amal eta wajibun wajib ala kulli muslimin. Sumahina mu'minina terus sayasuna mukminin eta yang qasimuna narima ka bagi mukminin ila umumin wa khususin. Fal umum mangka ari umum eta qad yaqumuna nyata tuliba ieu umum bitartil wajibati dina ninggalkeun pirang wajib. Wa fi'il muharramati jeung gawe nu diharamkeun. Wa asanuhum mari leuwih hade-hade itu
taubat wal istighfar. Wala yahrisuna jeung teu kadedemes kitu siman atawa umum ala fi'lin nawafil kana nggawe pirang pasunatan. Wa yamhaquna jeung katungkul itu seman bil mubah. Wa amal khusus anapun ari khusus eta payukuna mangka ngalakonan itu khusus al wajibati kana pirang wajib wa yatrukuna jeung ninggalkeun khusus al muharramati kana diharamkeun bikuli halin wa yuhafiduna sadana rasa khusus ala fi'il mandubati kana minggawe nu disunahkeun wa yaktasiruna jeung ngaringkes itu khusus mina mubahati tina pirang nu diwenangkeun bener teh alama kana perkara yakunu nubuti ma yatawasilatan wasilah ilal qiyami bimtisalil awamiri kalawan nuturkeun pirang parentah wa jinabi nawahi jeung ngajauhan pirang panyegah wabillahi at-taufiq. Paslon wa alaika jeung netepan ka anjeun bilusuli nazafati kalawan netepkeun bersih zahiran babatinan fa inaman maka saestuna jalma kamula kusampurna naon nazafatu bersihna siman sora maka jadi siman dirohi kalawan runaman wasari roti jeung jero hatena siman eta malakan ruhanian wa ikana sanajan ukti iman bijismi kalawan jisimna iman wa surati jeung rupana iman eta basyaron jismian wa qad qala jeung nyata ngadawuh Rasulullah dunia diadeun naon adinu agama alam nazafati kana bersih wa qala alaihi salatu wassalam innallaha sayyiduna Allah eta nadzifun bersih bumi kacinta Allah an-nadafah kana bersih wa tasuru jeung hasil naon al-nadafatul batiniyatu batinatu bersih anu bangsa eta bitasqiyatin nafus bitasqiyati nafsi kalawan ngabersihkeun hate an rodail akhlaki tina pirang rodail darakeun pirang akhlak al-kibari secara takabur wal yadi wal hasudi wa hubi dunya wa akhwatiha jeung piduna dulu dunya wa tahlituha jeung mapaesana itu wa tahlitaha jeung mapaesan anjeun kana dunya bi makarimil akhlak kalawan pirang makarimil akhlak kawadu tawadui secara tawadu wa hayyi wal ikhlas wasaho'i sareng berehan wa akhwatiha jeung dulurna nu kabeh wa haqaiqu hadhil akhlaq ari pirang haqi akhlak wa tariqul khalasi jeung perjalanan selamat min roda iliha dina pirang regetna ieu hadhil akhlak wa sabilu tasiri jeung perjalanan ngahasilkeun bi fadl iliha pikeun keunggulan hadhil akhlak eta qad jamaah nyata ngumpulkeun kana madzukir sah al imam al Ghazali fi syarhisani dina sebagian anu kadua fil ihya minal ihya dina kitab al ihya wa alaika maka tepan ka anjeun di ma'rifati dalika kalawan nyaokeun hadhil akhlak wastakmal jeung ngalakukeun anjeun hukana dalik wa manan nadafatu anapun ari bersih al-zahiratu bangsa zahir eta fatasulu maka hasil nadafah bitarki mukhalifati kalawan ninggalkeun wilayaan wa fi'il muwafaqati jeung didamel anu ngakuran paman maka rising sawe jalma eta saya nagawe papaya semat wa irahu kadoirna semat dimula zamatil amal kalawan netepkeun pirang amal as-sholihah wa amal sareng ngaramekeun simat batinahu kana batina simat bitakhaluqi kalawan gawe akhlak bil akhlaqi kalawan pirang akhlak al mahmudati anu terpuji pakot kamulan nyata sampurna naon nadofatuhu bebersihna seman wa ilalah untuk itu faman sayyana falahu maka eta tetep pikeun seman nasibun ari bagian minha dina ieu amal sholihah bi qadri mulihi kalawan ukuran jauh nasiban min anun kiratil akhlaqi tina pamungkaran pirang akhlak wal amali jeung pirang amal wa qawbihi jeung tetep nasiban min mahasaniha min mahasinihi tina pirang kahalusana itu hadhil akhlak wa min aksami nazafati jeung eta tetep tina bagian bersih al-zahirati anu zahir mah ari perkara yang syada nuduhkeun ilaihi kana naon asyadu min akhlil fudulati tina nyokot pirang keutamaan wa isalatil adnasi jeung ngaleungitkeun pirang kokotor wa huru jeung suci anil ahdas dengan pirang hadas wal anjas jeung pirang najis pamidalika mangka eta tetep tina nadofah isyaratu sya'il anah ari ngaleungitkeun bulu kempul wa nakul inti jeung nyambutan bulu kelek au halki atawa nyukurna itu wa khusus syarimi jeung nyukur kumis wa takrimu dhafri jeung nyumukkeun kuku wa yusahabu jeung dimusnadkeun naon ayat dari ayat kana mimitian seman minas sababati ticuruk kaliuna anu katu ila ain musliha nepi ka cingkirna yumna wa min hisri jeung tina cingkir kede
kiri lagi bahamihan kana jempol yusra wa yahtimu jeung nuntungan seeman di bahamil yumna kalawan jempol anu kaduhu wa marizlani anapun ari dua suku eta fayabda maka ngamimitian seman di khinsir yumna kalawan cingir anu kaduhu wa yahtimu jeung nuntungan seeman di khinsir yusra kalawan cingir anu kiri takhlili secara kenila-nila bil wudu wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon takhiru fi hadhil asya nahilkeun midamel ieu pirang perkara angkuli indah kuli arba'ina deukeutkeun saban 40 naonana yauman poena wa min dzalika jeung eta tetep tina nadhafah dhahira izalatul ausahi ari ngaleungkeun pirang perkara allati anu tasdamiu narima pakumpulati fi mu'ati fil badani dina lupat lepitna badan wa aqwalihi jeung jerona badan bil mai kalawan cai wa ma jeung perkara yastamiu narima pakumpul ieu ma mina romsi pina ciluh ain alal ainaini kana dua mata wa minal qadari jeung tina kokotor pin malkharaini dina yang irung dua wa minal qami jeung tina kadaharan bainal asnani antara pirang mutu bil khalali kalawan nyehul malaika jeung netepan ka anjeun bitangi fi famika kalawan ngabersihkeun cangkem anjeun bisiwa kalawan siwa wa qanu ari kabubian siwa eta min arokin tina kayu arok eta aula leuwih utama wa yutaka anu jeung dikukukeun ieu siwa inda iradati tukhuli nalika karakteun asupin ibadah dina pirang ibadah wa taqifu ziyabika jeung ngabersihkeun baju anjeun bil mai kulama tadanasat saman sakotor ieu ziyab bin kueri protein dina jeung ngabangetkeun wa tasyabuhin jeung nyarupaan bil mutrafina kana anu enak-enakan wa minal adabi jeung eta tetep tina adab tata krama at-tabi'ati nuturut lin nazafati dahnun ari ngamidah duhnun syahiliyati ari ngaminyakan bulu cengkot wa tarjilihan jeung nyiri siranana itu liyah bil misti kalawan sisir wa kada jeung eta nyalikutu deui duhnun bulu syirik ari saban huruf yuksulu dimaksud naon taqiyatuhu ngabersihkeunana itu syai'u wal iktiharu jeung make sifat mata bil ifnidi kalawan anu hideung fi kulli aini salasatin wa kana sarapukti Nabi alaihi salatu wassalam eta yahtahilu make sifat Nabi di kulli lailati dina sapan poe kadalik secara genep di kulli aini salasa wastimanu toibi jeung make sesengitan wa kitharu jeung ngalobakeun minhu tina toib fa innahu sayasnati eta yasuru utupati arwaih kana pirang abdul al-karoi hatta nu dipikang ewa astaqiratan anu jadi sumuban inal insani ti manusia wa ghairihi jeung liana insan wa yuta'akadu jeung dikukukeun ditutip indah huduril jum'ati nalika hadirna Jum'ah wa sa'iri jumu'il islami jeung sakakarina perkumpulan Islam wa kana jeung nyata bukti sa Rasulullah eta yuhibbu mika cinta Rasul kana ti yusiru jeung ngalobakeun Rasul minhu tinati wa rubama iya jeung samangsa ditingali naon miroiki tibi kalawan naon diriki tibi kalawan mengkilatna seungit anu faraqati roksi tina tengah kana tengah-tengah sirahna si eman wa dzalika tu ari yuhibu eta yasuna eta yustana supaya diturut sahabihi ieu nabi wa ila lam yustana faqad kana makanya tabukti Nabi alaihi salatu wassalam anu eta tetepikeun nabi tibul ari seungit di jasadihi dina jasadna nabi yastakni ngalapsuki nabi bi kalawan jasad aniti hatta annahum sehingga saestuna sahabat eta kanu bukti sahabat eta yajma'una kumpulkeun sahabat alqau kana kesangna nabi fayata toyabuna mangka gawe sesengitan sahabat bi kalawan arok wa yusahu jeung disunatkeun naon ayat toyaba yata gawe sesengitan sa arojul lalaki bima kalawan perkara yang haru mudohir naon rihu amuna emak wa yakhwat jeung samar naon launu warna emak wa mar'atu ari awewe eta bibin tidalika kalawan lawanana rajul wa alaika jeung wajib ka anjeun deui tirosi kalawan ngaraksa lina jasati dina pirang najis kuliah tegesna sakabeh najasa wa in asobaka lamun ngeunahan ka anjeun minat tina darasa naon syai'un sesuatu ma'ruf tubatin serta basuh pabadir mangga gagancangan anjeun dikoslihi kalawan mumbahna syai' wa idza asobaka jeung dimanaan ngeunahan ka anjeun naon janabatu junub pabadir mangga gagancangan anjeun bil iktisali kalawan agus bil hal wa inal junuba maka sayastuna junub eta madrulu ditolak an hadratillah dina hadir Allah walidha jeung kumaha itu matrud hal
saestuna malaikat eta la tadkhulu asuk malaikat al-baita ka imah alladzi anu fihi eta tetep dina bait al-junubu ari junub wa idza dhahaba di mana leungit sal malaikat tu malaikat jahat datang sa syaitan bilang syaitan fi kulli mayatin dina sabab babajajahan wa darjat kudu dikasih anjeun antagul kana eta ngadahar anjeun autana atawa sare anjeun wa anta ari anjeun eta junubun wa tata'arad maka ngasongkeun anjeun bidalika kalawan anta kulali afatin kana bahaya akidatin anu dimbilangan paling aja sama kalau hapus anjeun ari wikti salitina agus bil hali pala tajus maka ulah hapus anjeun angus bil faqci dina ubah momok wal wudu sareng wudu Pasun hari ini pasal alaika wajib ganjil minta jujur wudu kalawan yang wudu likuli faridatin pikir sabat fardu wastahi jengnya anjeun antar salah kana genta tengali itu anjeun ala taharatin kana suci wajadi jeung kudu menyangkut anjeun al wudu kana wudu kulama adah ahdas tak samangsa hadas anjeun paina wudu maka saya sunah wudu eta silahul mukmin wa matakan anjeun samangsa buktina asilahu senjata eta hadirul hadir lam tadasar maka mual berani mual wani sa'al anu musuh ala duduin kana deukeut ilaika ka anjeun wa qad anjeun nyata datang sarojul hiji lalaki ila syekh ka Abil Hasan Asy-Syadili tegasna Abil Hasan Asy-Syadili radhiyallahu anhu yasalu tingkana nanyakeun rajul hu ka itu syekh ayya'lam kana yen ngawurukan itu syekh rajul al-kimia kana ilmu kimia fa amara maka marentah ka rajul sa syekh ayyuki maka yen mukim rajul indahu degetur syekh sanatan kana satawun wa syarata sarengnya syekh alaihi ka rajul ayatawadhu kana yen wudu itu rajul ulama ada tasama sahadas rajul wa yusalli salat rajul rak'ataini kana dua rakaat wa wa'ada wa sarengnya janji itu syekh ka rajul atadi makana ngawurukan ba'da dalika sabadana itu ayatawadhu atea pala maka plus maka samangsa sambungan naon as-salatu satau dahwa maka itiksa ar-rajul da sahadalika rajul itu lalaki ila ilingkan surya saking tingkah nimba itu rajul min hati nabi ulma'an kana cai fatola'a maka ningali itu rajul adalah kana timba mamluan anu dipinuhan naonan zahaban masna au fidodan pasoba maka mahaikeun rajul kana itu zahab fil bikri dina sumur sudan kana curug bihi dina itu zahab wajah sarana datangan itu rajul ila syekh ka syekh maka ngabejakeun rajul ka syekh faqala maka ngadawu lahu ka rajul saha syekh konsirta nyata jadi anjeun al-ana dina waktu ayeuna kulli ka tegasna sakabe anjeun eta kimia wa nasoba jeung mahengkeun itu syekh ka rajul wa nasoba jeung anjeun syekh ka rajul danian kana ngandungan ilallah Wasul wa alaika jeung tepun ka anjeun di salat di rakaat kalawan salat dua rakaat kula matawadha tasamang sawudu anjeun wa ilam takdir maka lamun tetawasa anjeun antadu maka anjeun ngalakeun anjeun ala taharati kana suci pajtahil maka kudu nya anjeun angla tada kana genda teninggalkeun anjeun hakana itu tahara ikal jurusi nalika bil masjid wa qira'atil qur'ani wal ilmi wal qudin jeung dzikir wa nabi zalika jeung saumpama kabeh minal ibadati pirang-pirang ibadah wa idza tawadda salam mana wudu anjeun awida sadar wa harus anjeun padahal maka mikasieun anjeun antak basira kana yen talawara anjeun ala fardhi fardu zalika itu tawadda walian bagi balika perlu naon atu hafidul yen tangarasa anjeun ala sunani kana pirang sunat wal adab jeung pirang adab ala nabima kana saumpama perkara kalawan nabi maka kanjeun min qosri dina wuduna nabi wa wudu'i sareng wuduna nabi alaihi salatu wassalam wa ya bagi sareng perlu naon anta silayan harus anjeun bibadil awqat dina saware pirang waktu biniat ditangzib kalawan niat bersih wa ila tusibka sanajan teunaan ka sanjeun naon janabatun junub wa qad warada jeung kawari naon al-hifu najurung bisunati dina sunah al-intisali kana hadus yaumal jum'ah li hadiriha bi
Jum'ah fa'alaika maka wajib ganjen bi kelawan iktisal wa wari iktisal takapin cukup pitan dipidina bebersi lagi pipardin awqati tetapi nadina sawari pilan waktu wa fir'ati balin akhshosh wa idha bahta cek dimana rabihan anjen minal wudu wa adha cek etanya kitu dari idha bahta al-wudu al-wudu ali-adus makul ucap anjen asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa alaika jan wajibka jan bil muhafadzati kalawan araksa ala adabi sunnati kana adab dan sunnah zahiran bina zahirna wa batinan wa adatan wa ibadatan takulu sambungna laka pikeun anjeun naon al-mutabi'atu turut wa yatimu jeung sambungna laka pikeun anjeun naon al-ihtida'u turut bi Rasulillah Rasulullah wa nabiyil huda wa insaraka jeung lamun ngobahkeun namunahkeun wa insaraka jeung lamun ngabungahkeun ka anjeun naon antakuna yen tabuti anjeun eta minas syirikin fala tahul maka ulah asuban jeung bisyai'in dina sesuatu minal adati dina pirang adat pada kana ngunggulan hal ibadah dina ibadah hatta tabahasa sehingga naliti anjeun wa tangduro jeung ningali anjeun hal dakhala taha asubi dina saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awahadun atau seseorang minas sahabatil aqimah di sahabat aqimah fa ilam tajid maka lamun terimu anjeun hum kaitu sahabat dahulu asuh sahabat dina syekh ma'al qudratin serta kawasa ala dalika kana itu syai' wa amsik maka nakal anjeun hum dina syekh wa insya malatu lamun namun pukul kana itu syai' naun al-ibahatu fa innahu maka sayastuna sahabat eta ma amsaku tengah kana sahabat anu dina syekh wali khabari kana aya hadis alamu ngawurukan sahabat kana khabar fitir fitarkihi dina ninggalkeun syekh wa in ra'aita jeung lamun ningali anjeun ka itu sahabat wa in ra'aita jeung lamun ningali anjeun ka sahabat dakhalu masuk sahabat binasbihi dina syekh paling maka kudu terang anjeun awalan dina kawitanana kaifat kata tuhulihi kana kaifiyat asubna sahabat wa tadi jeung nuturkeun anjeun bihim ka sahabat fidalika dina duhul waqad amsaka jeung nyatana ka sahabat ulama an aqlid tabatih dina ngadahan samangka wa qala sareng ada uliku ba'dul ulama qad balaguni nyata nepi ka kuring naon annahu sayastuna nabi alaihi salatu wassalam eta akal tuang nabi kana bati walakin la yuballigh tetapi nabi ke nabi ka kami kaifata walakin yuballigh walakin yaquluni tetapi nepi ka kami naon kaifiyatu tanawulihi kaifiat darawatna nabi lahu kana batis palida maka kuman yang tukuni atatruku nah ninga tarkuhu atrukuhu ninggalkeun kuring kana itu batis wa qad taqaddama jeung nyata tieula iman dina perkara qabla hadal fasli samemeh ieu pasal wa yati jeung datang iman dina perkara ba'dahu sabada pasal insyaallah naon nubdatun karangan leutik naon nubdatun karangan leutik minal adabi tina adab alati anu tuta'akadu dikukuhkeun naon al-muhafadzun ngaraksa alaiha kana lati bil ibadati tina pirang ibadah wa naqulu salamun turun sadaya al-ana dina waktu ayeuna fi hadzal fasli dina ieu pasal nubdatan kana sapatah kata minal adabi tina adab alati anu yang bagi perlu naon al-muhafadzun ngaraksa alaiha kana lati bil adati tina pirang adat pada puluh maka ucap urang sadaya malam kanyaungkeun ku anjeun anaman saya surah jalma hafadun ngaraksa seman fi adati dina adat seman alal adabi nabawiyati nubuwiyati kana adab nubuwiyah hafadun maka ngaraksa ku seman sa Allah Gusti Allah bina ta'ada bina ngaliwat batas ilama kana perkara waro'ah satu kangen adab bina amal bina pirang amal wal akhlaq pirang akhlak ar-radiyati anu hina atawa anu goreng wa sholat sareng hasil seman alama sholihi kana pirang kamaslahatan wal manafi jeung pirang kamanfaatan ad diniyati wa dunyawiyah
allati anu ja'ala ngajadikeun hakana lati sa Allah Gusti Allah liukmi diukmati kalawan hukum Allah fitil kal umur dina itu pirang perkara al-adiyan bangsa adi wa man alisin sawa jalma eta sarahu aku ngakeun gasema naon angkat kula yen sampurna lau pikeun sema naon al-quriyat kawartekaan katoha dengan nasil hududi dina pirang kotor babagian bi nasil hududil basyariyati dina pirang kotor bagian bangsa manusia Waliakal maka ngajadikeun seeman harga tahu kana musikna seeman masalah sareng cicingna seeman pidori irihi dina dohir seeman wa batini sareng batin seeman mangbutotan tingkahna di paleberan bil komuni kalawan pirang-pirang ugeran bil komuni syar'i kalawan pirang dalil syara' tabi'atan karena turut li syar'i syar'i kana isyara syara wal aqli wa kaifa wa mu'ajib ma tumibana wa mu'adati ngajatan pirang adat ala lisan subia kana lisan subia fal maksud alinu maksud bi kalawan damu adat eta kufuru subia dina adat ala muqtadi syahwati kana teterapan syahwat wal hawa jeung hawa nafsu wal irtisal jeung lepaskeun ma'ah serta itu muqtadi syahwat dunya muhafadzati kana sa'al adabi kana adab syariah di bangsa syara' wa qala itu aslu ala mutabi'ati rasuli kana nuturkeun rasul wa bahasa ngelingan itu jatul Islam ala syai'in kana sesuatu min asrihati pirang rahasiana asro ada ari ieu kudu tegasna sakawe daerah fil adat dina tempat dina adat wa fil ibadati anapun dina ibadah eta fala ani kumangka terang kuring ditarik sunat dipikeun anu ninggalkeun sunat wajan kana jalan ila kufran kajaba kufur khotiyan anu sama au kumkon atawa kumrung jalian anu bertela parek maka terang anjeun dalika kana kitu kufur di main si tes ayo Bismillahirrahmanirrahim. Malam kanya mungkin ku anjeun anamu saestuna kalakuan. Sayan bagi perlu bakal pikeun anjeun naon anu sabiro yen sama bijikeun anjeun jami'an mulika kana sakabeh pirang perkara anjeun bismillah kalawan asma Allah. Wa inna sayata mangkalamun ko anjeun anu saminya kana yen kang angaranan anjeun di awal amri dina kawitan perkara antu samia kana yen nyebut anjeun di awal amri dina kawitan perkara aku ucap anjeun tidak terdapat di mana kali anjeun bismillah di awal wa akhirin pastahirnya anjeun ala darullah kana yen tadasu anjeun bisyai dina sesuatu dina adat dina pirang adat ila niat sholihatin kajaban niat anu saleh faida labista maka di mana make anjeun siapa kana baju anjeun banui niatan anjeun diri kalawan itu labista sitro auratika satro auratika kana nutupan orang anjeun alati anu amaroka mereka ka anjeun sallallahu bisyatiha kalawan nutupan aurat bab dari jeung kudu ngawitan anjeun bil yumna kalawan katu pinahul komis dina saumpama gamis wa akhir jeung kudu ngajeunkeun anjeun hakana yumna binas dina nyambut wa pajeng kudu ngangkatkeun anjeun di jaroka kana samping anjeun wa komis sokajeng ngebaju kurung anjeun tilanis pisaki kana saparo bitis pain apaeta mangkalamun mumpang anjeun pala tujawizana mangka ulah ngaliwatkeun temenan anjeun al-ka'bah kana mumuncangan walil mar'ati jeung eta tetepikeun awewe irsalu sawiha ari ngarumbaikeun bajuna mangka alal ardi kana di atas bumi mingkulina yatin dina saban pajajahan korigan tinggalna deukeut min sausai dironging dina saperti luna pirang siku wadang ngajadikeun anjeun kama komisika kana leungeun baju kamis anjeun gamis ila rosagi kan ila rosgi kana pigelangan wa ila atrofil asomi jeung kana pirang tungtung pirang ramo wa inzida jeung lamun nambahan anjeun pala tusrik mangga ulah leuwah yen anjeun Apa kana jeung nyata bukti naon kamu Rasulillah leungeun baju Rasulillah eta ila rosgi kana pigelangan wa qaqa'an jeung ganteun sa'aliu ali kama komisin kana leungeun bajuna komis lahu dikeun ali ila atrofil asomi kana pirang tungtung pirang ramo
Wala tatakhidu jeung teu nyieun anjeun minal malabis tina pirang malabis pakaian ilama kajaba perkara tahtaju nika butuh anjeun ila labsi kana makena emat. Wala tatahara jeung ulah nemen anjeun alfasal malbus kana nuluhi alusna dipake. Wala asyanahu jeung teu kasyana itu malbus. Patawasato jeung tengah-tengah anjeun bidalika dina malbus. Wala taksib jeung ulah mukakeun anjeun aurataka kana urat anjeun wala syai'an jeung teu sesuatu minha tina aurah li ghairi hajat. Wa madada anjeun samangsa ngagro naon al hajatu pangabutu ila kasfi syai'in kana mukakeun sesuatu minha tina aurah ukur takul maka ngucap anjeun indahu nalikana itu kasfu bismillahilladzi la ilaha illahu wa qul jeung ngucap anjeun di dalam lista di mana make anjeun sabarkan anjeun alhamdulillahilladzi bisani hada wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin wa minas sunatin jeung eta tetep dina sunah labsul ahamah kali makena udang. Kalau sunah udang. Ya. Ajar sok mulai sunah udang. Udang. Buang sunahnya gede. Ada mah gede. Walaisa jeung teu eta minan sunati tina sunat naon tausimul akmami ngalegakeun pirang leungeun baju wa kibarul amaim jeung ngagedekeun pirang udang di ban Vespa. Teu sunat gede jeung dengan simpan kes gitu. Tes. Asal. Bismillahirrahmanirrahim. Malaikat wajib ke anjeun alat mereka terucapkeun anjeun ilahi waya kajaba kalawan haden. Wa qul kalamin alisakun kalam layahilu halal namun mengucapkeun di kalawan kalam eta yahum haram. Alaika ka anjeun naon al istimta'u ngadengekeun ilaihi kana itu kalam. Wa idzan kalam anjeun di mana ngomong anjeun paratil maka tartil anjeun. Nartilkeun anjeun kalam maka kana ucapan anjeun. Warotib jeung nartibkeun anjeun hukana kalam. Wasik jeung ngaregepkeun anjeun ila hadisi man kana omongan jalma hadasan ngomong man ka anjeun.
wala takfi'ana jeung ulah menggankeun temenan anjeun ala ahadin seseorang kalamahu kana ucapan itu ahad ila ikana kajaba eta bukti kalam eta minal kalami tina ucapan Allah di anu yushitu ngabendukeun kana itu lagi saha Allah kal gibah wahdar jeung kudu mikasieun anjeun al mudakhalata kana ngasupkeun fil makalam wala tudhir jeung ulah ngadohirkeun anjeun liman ka jalma hadatsan ngomong man ka anjeun hadisan ta'rif ya anjeun hukana hadis innaka sayasuna anjeun eta ta'rifu terang anjeun hukana hadis fa inna dzalika maka sayasuna idhar eta mimma tina perkara yuhisunu karna nu ngagertakeun ma al jalisa kana maturan yuk wa idza hadatsaka jeung dimana ngobrol ka anjeun sayin sanun manusia di kalamin au haka atawa ngahikayatkeun insan maka ka anjeun hikayatan kana hikayat ala ghairil wajhi kana lian wajh al manqul wala taqul ulah ucap anjeun lahu ka insan lae sahde kalam eta kama secara ke perkara taqul ucap anjeun walakinahu tatapina ari kalam eta kada wa kada fa in ta'ala qoma kalam cumatel naon dalika itu kalam bidini kalawan agama fa'ari maka kudu mere nyawa anjeun bukana itu insan gaswaba kana bener miripkeun kalawan alon ulah kudu lalagunan we wa iya ka jeung wajib dikasieun anjeun al hauda kana asup imatina perkara layuni anu teu maedahkeun maka ka anjeun wa iktarul halfi jeung lobana sumpah billah wala tahlif jeung ulah sumpah anjeun di kalawan Allah ila shadiqon kajaba anu bener indal hajat wahda jeung kudu mikasieun anjeun al-kitba kana bohong bijami anwa'i kalawan sakabeh pirang warnana kidib fa innahu maka sayasuna kidib eta manakidul imani anu mudah iman eta manakidun anu mudah lil imani ka iman wa iyyaka jeung mikasieun anjeun al-ghaibata kana ngumpat wa namimah jeung ngadu-ngadu wal iksar jeung ngalobakeun minal mazahib tina guguyon geureum wastani jeung ngajauhan anjeun sairul kalami kana sakakarina ucapan al-qabih anu goreng wa angsi jeung ngaker anjeun an rodil kalami tina gorengna kalam kama secara kena perkara tamsiku ngaker anjeun an madmunihi tina manungna cacadna kalam watafakur jeung mikir-mikir anjeun pimanina perkara takulu ucap anjeun qabla an takula sameme eta ucap anjeun fa in kana maka lamun bukti ma eta khairon hade takul ucap anjeun wa ila lamun teu kana khairon asmut repeh anjeun wa qala alaihi salatu wassalam qulu kalam ibni adam ari sampur ucapan ibnu adam alaihi nu tetep ka ibnu adam eta lahu teu aya kamadorotan kalam eta lah teu aya kamadorotan kalam lahu pikeun ibnu adam ila dzikron kajaba dzikir lillah au amron atawa marentah bil ma'ruf au nahyan atawa nyegah anil munkar qala alaihi salatu wassalam rahimah mikawala sa'allahu imro'an ka seseorang qala ucap itu imro'an khairon kana hade pagonama maka menang untung itu imro'an au sakata atawa repeh imro'an an syarit tina goreng pasalima maka salamat imro'an qala alaihi salatu wassalam inna rajula sayasna lalaki etala yatakalamu yakin ngomong rajul bil kalimati kalawan kalimah maka na perkara yukinu ditibahkeun ieu rajul laha kana kalimah balan kana tingkah hade yahwi nurunkeun itu rajul biha kalawan kalimah abada kana nu leuwih jauh minas suraya tibatan bintang suraya wa alaika jeung netepan ka anjeun antang kula kana yenta teu ngucap anjeun antang kula kana yenta teu ngindahkeun anjeun kodamaika kana dapal suku dua anjeun illa khair kajaba kana hade au fi hajatin atawa dina pangabutuh wa idza masyaita jeung di mana leumpang anjeun fala tastajil maka ulah gagancangan anjeun wala tahtal jeung ulah gumede anjeun ti masyiatika dina leumpang anjeun wala tatakhol jeung ulah sombong anjeun atas kutu maka kubur anjeun bidelika kalawan itu tatabahtar min ainillah tidak Allah wala tukrik jeung ulah mikangewa anjeun ayusya kana yenta di leupangan saha imam naon amamuka hareupeun anjeun wala tuhib jeung ulah mika cinta anjeun naon ayu wa yenta di lekahan naon aku buka keuneng anjeun wa yusya jeung di leupangan naon khalfuka tukang anjeun fa indalika mangka fa indalika mangka saestuna ayu wa aku buka teh eta min akhlaqil mutakabbirin tina akhlak anu sarombong wala tukfir jeung ulah ngalobakeun anjeun al iltifata kana ngalieu ku anta ari anjeun eta tamsyilu pang anjeun wala takib jeung ulah cicing anjeun pitorikika di jalan anjeun di mujarrodil fuduri kana wungkul leuwihan
Karena surah bukti Nabi alaihi salatu wassalam eta ida masya di mana leumpang Nabi yataqallahu tingkahna nungkul ke Nabi ka anna mayan hutu kaya yenta turun Nabi min sobabin tina tempat anu luhur wa ida nudia jeung di mana sri saura Nabi min waroihi bisa pengkeureun Nabi ka kopa maka cicing Nabi walam yaltafit jeung tara ngalieur Nabi wa alaika jeung wajib ka anjeun ida jelasna di mana liuk anjeun ditahafudi kalawan ngaraksa ala auratika kana urat anjeun majlis jeung kudu diuk anjeun mustaqbilan tingkahna madhab lil kiblati ala haidatil khusyuk kana tingkah khusyuk wal liqori jeung jatmika wala tufir jeung ulah ngalobakeun anjeun al ittiroba kana puyang paying wa taharuka jeung usik wal kiamat jeung nangtung min majlisika ti diuk anjeun komo nepi ka keur ngaji leuleumpangan Bahia kajen kudu mikasian anjeun al-iksaro kana ngalobakeun minal haqi tina gagaro wa tamtiti jeung kuliah wa tajasyi jeung terap wa tasawubi jeung helai diwujuhina sina pirang wajah manusia heueuh asa teu pantesnya parawan gagaro reupun lalaki aya kitu wa ila aqada jeung di mana ngalap ka anjeun naon atasahu beulai pador ipun anjeun yadaka kana leungeun anjeun al yusra anu kiri ala pika kana cangkem anjeun wa iya ka jeung mikasieun anjeun wa kasota dohki nya kana lobana seuri fa innahu kaisuna kasatu dohki eta yumitu ngamaotkeun kasra al qalba kana hate wa ini sato tajing lamun kawasa anjeun antajalah kana yen ngajadikeun anjeun dohka kana seuri anjeun eta basuma kana mesem Fa'al maka kudu migawe anjeun wala takum jeung ulah nungtung anjeun di majlisika. Aduh, ujang deui wala takum jeung ulah nungtung anjeun min majlisika ti majlis anjeun hatta takula cenah manehna aing cakeul ya sehingga ngucap anjeun subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Faqad warada jeung henta kawarin naon anaman saestuna jalma qala ngucap siman dalika kana subhanakallah gufira maka dihampura lahu pikeun siman naon ma perkara kana nu bukti ma eta fi majlisihi di majlisna siman wa idza arada di mana ngarepkeun anjeun annauma kana molor fatoji maka yang mikir anjeun ala jandika ka kir anjeun al aiman anu katuhu mustaqbilan tingkahna madhab bil kiblat ta'iban tingkahna tobat min jami'i dunubi tina sakabeh pirang dosa aziman ajam ala qiyamil lail qailan tingkahna ngucap bismika Allahumma rabbi wa tujalli wa bismika arfa'u faghfir dambi Allahumma qini adzabika yauma tajma'u ibadak salatan kali astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa hayyul qayyum wa atubu ilaihi salatan kali wa qul subhanallah salasa wa salasina panjang-panjang deui walhamdulillah kadalik sacarakeun salasa wa salasina wallahu akbar arba'u wa salasina walinaumi jeung eta tetep pikeun sarehat karun ari pirang zikir Wailu hadihi liyan ieu bismika wala taqfal maka ulah mau anjeun an hatina ieu algar wala tanam jeung wala tanum jeung ulah sare anjeun ila ala taharatin kajaba kana suci wal yakun jeung tumrap ka anjeun naon anu sare wa anta ari anjeun eta ala zikrillah kana zikir ka Allah bener jangan ditata ieu nama awana hirup poe Bismillahirrahmanirrahim wala tata'awadu jeung ulah ngabiasakeun anjeun anauma alal firasyi kana amparan alwati'ati anu empuk payah muka mangka undang-undang ka anjeun naon dalika itu firasyu wati'ah ila kasati naumi kana loba molor wa tarkil qiyami jeung ninggalkeun antum bilaili kalawan peuting payah tumu mangka gede naon hasruka nalangsa anjeun wa tahassuruka jeung tegasna nalangsa anjeun idza ra'aita di mana ningali anjeun maka na perkara aida nulis nyawiskeun sa'allahu lil qaimin wa qad qala jeung nyata ngadawu alaihi salatu wassalam yusharu dikiring sa'an nasu fi sa'idi dina hiji palataran wahidin anu sahiji payunadi maka digero-gero samunadin anu ngagerohan ayeuna mana ayeuna eta mana alladina arijal maka tubuh dikisong kata aja parenggang naon junubuhum kira-kirna alladina anil madoji fayakumuna maka nangtung alladina wahum alladina eta qalilun fayadkhuluna maka asup alladina aljannata bi ghairi hisab wa qala alaihi salatu wassalam qala sanada usaha ummu sulaiman ibni daud alaihi salam ya bunayya hi anaki la tuksiru ulang alabakeun anjeun annau maka lawan molor bilau mika annau maka na molor bilaili dina waktu beuting fa
seman anau makana sare bil laili kawan petiga tinggal datangan seman pakiron kana pakir yaumul kiamah. Wa qala sareng dausa Imam Al-Ghazali rahimahullah ilam kanyaokeun ku anjeun ana laila sayasna beudi wa nahar sareng beurang eta arbaun opat wa isrina jeung 20 naon saatan jam mangsa walayakunu maka ulah bukti naon-naon muka sare anjeun pihadina arba'a wa isrina eta tarolawi loba min samanina sa'ah dina 8 jam 8 jam sare teh jam menjirna payak pika maka nyukupan itu samanina ka anjeun isya lamun hirup anjeun sitina kana 20 naonana sanatan angkudoi kana yenta nyanyi anjeun min hatina sitina isrina kana 20 naonana sanatan wa hiya ari itu isrina sanah eta asulus wa mata ta'adaro jeung saman-saman saulun alaika ka anjeun pimawat bil mawadi dina sawale pirang tempat naon aljumu naon aljamu ngumpulkeun baeran tayamuni antara naon Tuhan wal istiqbali panu mangka sare anjeun alayamini ka kabulan katu anjeun wasahi jeung nya anjeun alas dasar biro yenta tunukang anjeun alqiblat wa idza qasada yang di mana maksud anjeun bitijai ka kalawan yang ngir anjeun al istirahat tuna naon fala basa maka terjadi bahaya eta maujud antat toja'a kana yenta yang ngir anjeun alal aisan wa fi naumi jeung eta tetep dina sare waktu qailati dina waktu qailah maunatun ari nulungan ala qiyamil lail kana hudangna peuting falaika maka kawajib ka anjeun bihi kalawan itu naon waktu qailah kerja ditata begitu wahdar jeung kudu mikasieun anjeun antara maka aya tami kasieun sare anjeun pada salat subuh sabada salat subuh ari urang mah lain sare sabada salat subuh tapi can subuh sare keneh parah lain sare sabada subuh tapi da waktu subuhna ge teu inget jadi udah teh beurangan nyoeta ka asup sare pada subuh nyawa hanteu geus sarena teh subuh aduh ieu jangan ke fa innahu maka sayasna antara pada salat subuh eta jam naon nyegah itu antara pada salat subuh ar-rizqa kana rizki au pada salatil asri atawa sabada salat asar fa innahu maka sayasna pada salat asar eta yuris ngawariskeun pada salatil asri aljuna kana edan au qabla salat isya atawa sameme isya fa innahu maka sayasna qabla salatil isya eta yuris ngawariskeun itu qabla salatil isya al-araq kana nyari bisa molor wa idza ra'aita jeung dimana ningali anjeun dimana dina sare anjeun makana perkara ya suruh anu ngabungakeun maka ka anjeun dina ruya dina impian pahmin maka muji anjeun Allah wa awil jeung kuruna wil anjeun hukana ruya bi khairin kalawan hade nasihin anu mantesan yakunu mukti maeta kadalik secara kena khair wa idza ra'aita jeung dimana ningali anjeun mangimpi ningali anjeun makana perkara ya suruh anu nyusahkeun maka anjeun patawat maka nuhunkeun pangraksa anjeun billahi minasyarr watful jeung kudu ngiruh anjeun anjasarika ti beunah yasar kalah nek sok pagulit wae kiri salah kalawan tilu patahawal jeung kudu ngalih anjeun ilajar ka kagir anjeun al-ahor wala tuhan nyaritakeun anjeun pihak kalawan ieu syar hadat ka seseorang fa inna mangga saestuna syarek ala tadulu teu ngamandalankeun syar ka anjeun wa ida qosor jeung di mana nyaritakeun alaika ka anjeun saha seseorang rujan kana impian pala tuwil maka ulah nawil anjeun hakana ieu ruyan hatta yasala sehingga minta itu ahad min ka anjeun dalika kana takwil au tasdina atawa nyupri anjeun ka ahad bihi dina takwil wa ida akal tajeng di mana ngadahar anjeun awi syarida atawa nginum anjeun babda ngawitan anjeun bismillah watin jeung kudu nungtungan anjeun bilhamdulillah wa qul nuang anjeun wasyab biyaminika wa idza kudiman jeung nari di mana nari ditihla ilaika ka anjeun naon at'am kadaharan pakul ngucap anjeun Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa inna khairu minhu illa ayyakuna kajabayat tabu itu angkat labanan cai susu pakul ngucap anjeun wajibna minhu fa innahu maka sayyiduna kalabuan etala syai'un la syai'a akhar khairin min hutibatan itu laban kaman secara perkara warodan tos kawarin ieu mah wa alaika jeung tepan ka jeung igos liat ini kalawan umbal panangan dua qobla tu'ami sameme barang dahar wa ba'da jeung sabadana to'am boro-boro umbal udang molor langsung barang dahar wa bitaskiri lukmati jeung ngaleungitkeun ngaleutikeun wa bitaskiri lukmati jeung ngaleutikeun huapan
mun santri ngaleutikeun duapan masa buat nyampe oge geus eueuh manten. Aduh sabuat nyampe kumpul geus eueuh kejo teh di hadap teh nah da Bandung mah panas oge geus di dahar. Sabuat ngambuleng beak jeung santri mah. Aduh aya bener deui kita buatan gikil mat goti jeung ngalembutkeun nyampe. Walatang lujeng ulama jangan anjeun gadaka kana leungeun anjeun bila tuangi kana kadaharan hatta tablum sehingga hatta tabdali sehingga neleg anjeun mah kana perkara pi pamika nu aya dina leungeun anjeun eta teh kabiasaan santri mah di dieu teu nyampe dieu nyekal. Tina pinggir piring walau tak kojeng ulang dahar aja min wasihat tina tengah-tengah kosan kadang tina tengah piring coba diri itu kadang tina tengah piring mun aya santri nu kitu sigana lucuan ari eta pas pagawean saleh eta nu kitu teh dahar dina kampan dina emplek da karang sisi di haleueun dina dah di mana nyong sangut di wilayah Batur. Yung sangten tina wilayah Batur, bae tina bagian hareupeun sorangan mah dingengke. Bener jangan. Ieu pagawean santri kabeh jeung beuh ya kumaha anak. Ulah mun sadaharina emleng salimaan ulah nyokot di daerah Balat Batur sia. Geus hareupeun sorangan geus. Ulah wani naon ulah wani nyokot teh dahareun mun dina capekan can beak ieu mah keur nyampe ongkos ieu geus nyokotna lain di wilayah sorangan ayeuna wilayah Batur dicokot teh. Aduh bener bainal warga mangga saya marga eta tangsul turun marga alaihi kaitu ta'an wa ila sakotot jeung di mana murang nang lukmatun wapan panti mangka nyokot anjeun makana perkara dia kalawan lukma min adatina pilarat sumakul terus ngadahar anjeun hakana lukma wala tada jeung ulah ninggalkeun anjeun hakana lukma li syaiton. Nah ieu teh pagawean urang kabeh jang mustahar ku beak teu wasa geus beak padugulah koler sing beak dahar teh kabeh cenah nyieun stok sing kawas orai dahar teh orang yang pada sekali dah nama 2 minggu tak sih bisa gitu ngin stok ya daripada di bisinan aja aduh mana jeung ngalamotan anjeun asobi aga kana pirang ramo anjeun wal qasana jeung pirang jeung piring badal pirogi sabada rapi lamotan jang hiji geus dahar teh leungeun bukan 2 emlek. Kemotan aku mada udah na piring aja tapi sih ada ting bagi kita bisa larea ayah walanya dari Batul ada hal anjeun bisa baba kalawan curuh wal ustok jeung jangkung wal ibham jeung jempol nya 3 dahar teh bari mah aing dan lanjut dari daun santri kabeh kitu majang resep dahar teh ieu dipake palpah nu make ieu ngan saurang dahar emleng genepan nu make ieu dengan saurang nyarimu sabuan ngagayeng geus eueuh manten jadi nu diudangna lain pasunatan ari santri mah keur dahar teh warang bener jadi nepi ka kehidupan deuk dahar diuruskeun nu kieu lain kieu
nuju anjeun ilal isti'an bil bagiyati fi nahwil adus dina saumpama beas pala basa maka terjadi bahaya eta maujud. Wa idza kalta jeung di mana ngadahar anjeun mah goelika sarta ngalian anjeun pakul ngadahar anjeun di matina perkara layal lian kudu layak ma ilal faqih kajaba buahan wala taksir wala tuksir jeung ulah ngalobakeun anjeun anan rokana ningali ilal hadirin fi hali akhirihim dina tingkah ngadahar hadirin heueuh jan nempokeun keur dalahar sia eta sorangan kieu we da kirain sia wala tatahadats anjeun ulah ngobrol anjeun ma'hum sarta hadirin ila bima kajaba kalawan perkara junasi unu mantesan mahal halan wala tatakalam jeung ulah ngomong anjeun wa tu'amu alika daharan yang tapi kadina cangkem anjeun wa in qala maka jeung lamun ngaliti ka anjeun naon busopun ngiduh au mukhatrun atawa ngaleho paluhi maka ngalehos anjeun miroksika kalawan sirah anjeun anu dihadirin au kuntu antum anjeun anu dihadirin aku atawa nangtung anjeun ila mauni akhor kana ila mauni akhor kana tempat anu sejen merjah heuh eta tandakna ada tasawuf teh tatkala keur yang hidup ulah dicium dina loba jalma tapi da kagok eta ayeuna wa idza kalta jeung mana ngadahar anjeun inda kaumin deketkeun kaum pasti maka kudu ngalem anjeun alaihim ka kaum wa kudu ngadua anjeun lahu ka kaum bi khair wakul ngucap anjeun badal firogi sabada rapihan minal akli alhamdulillahilladzi Allahumma at'ani thayyiban istamil li sholiha alhamdulillahilladzi at'amani hadza toha warzaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin ari mujasa nama alhamdulillahilladzi at'amana warzaqana oleh musyur baik gitu ya masalahnya eta mah ulah keur TK sok keur TK di Berlina di babatahan bismi Allahumma ya wa bismika amut kalau Alex are bahkan mangga bismika wa jaman aku ucap siman dari kakana nu anjang ieu gupiro mangka dihamuran lahu bigan siman naon mah perkara takoda manu narima tieulang mamin dan tina dosana man wa manjung perkara tah horong paderi ieu mah wala takal jeung ulah ngajadikeun anjeun himmataka kana anggelan anjeun cita-cita anjeun akhlak thayyibati kana ngadahar pirangan wahade wa tanawul syahwat jeung ngaraina pirang syahwat fatakuna jeung mangka bukti anjeun eta minal ladina tijal-jalma qala ngucapi diladina sah Rasulullah syirarul ummati ari kagorengan umat kami eta ladina jalma-jalma kudu dibere dahareun itu ladina nu dibere sarapan alladina binaini kalawan pirang nikmat wa nabatan jeung jadi alaihi kana naim naon azzalu pirang jasana alladina wa inna wa imatu angin pastina ari imana itu alladina eta alwanu amin pirang warna kadaharan wal wanu siap jeung pirang warna baju wa yatasyadaquna jeung ngalegakeun itu alladina bil kalami wa qala ali al karamallahu wajha man arisa eta kana bukti naon himatu iman nasiman mayal hulu nah eta mah perkara hulu masuk naon bat wa man arisi sawa jalma eta kana bukti naon himatu iman nasiman mayal hulu wal asuk naon bat nu bentuk nasiman kana bukti naon himatu kana mah eta mah perkara yang rujuk kaluar mamin hatina batna wastahil jeung nyanyi anjeun alatan ulah kana yen ulah asup anjeun asupkeun anjeun batna ka ila halalan kajabakan halal fa inaman maka saya setengah jalma kala ngadahar seman al halal kana halal arba'ina kana 40 naonana yauman istana maka can naon qalbu hate nasiman wajar jeung berjalan mihun siman naon junabiul hikmati pirang sumber hikmah ala lisani kana lisan seman wa aqama jeung ngamuliakeun ka seman sallallahu bi suri dunya wa sofatin bersih naon sariratu jero hate nasiman wa hasunat jeung saya naon muamalah nasiman ma'robi serta pangeran aman wa mana sing sawe jalma eta kala nuang siman al haram kana haram wa syubhati jeung pirang syubhat kana bukti siman eta ala diri kana lawanan min dalikatina itu istana qalbu berarti poe kulihi tegasna sakabehna dalik wa iyyaka jeung kuwi kasieun anjeun al intisaa kana gawe jejembaran bil akli
dina barang dahar wa kasrati syaqi jeung malobana warag fa innahu maka satresna itu kasro eta minal halal eta mabda'u kulli syarrin kawitan sabab kagorengan wa min afatihi jeung eta tetep tina bahayana itu kasratu syibah qaswatul qalbi ari teuas hate wa fasadul fatonati jeung rusakna pinter wa tashwishul fikrati jeung ngariweuhkeun pamikiran wal kasub jeung kedul ani ibadati tina ibadah misal karada ka masjid misal ila dalika ila ghairi dalika kanalian itu kasbu minal afati tina pirang pancabahya wasabilul iktisadi ari perjalanan menjeuna bil akli dina barang dahar eta antam sakayan kana keranjeun ali tuami wa antari ajeun eta tashtahi nikahayang anjeun kana tuam wala tatanawil jeung moal ngareunang anjeun haku kana tuam hatta tashtahi sehingga nikahayang anjeun kana tuam syahwatin shadiqatin kalawan syahwat anu bener wa alamatu sirri syahwat dari ciri benerna syahwat eta tashtahi eta nikahayang anjeun kula tuam wa ila syarika jeung di mana nginum anjeun alma kana cai pamasok maka ngenyot anjeun hukana mau wala ta'iba jeung teu ngaleg-leg anjeun sakaligus atuh naon si bahasana teu langsung sakelas teh yakeun wala ta'iba jeung teu ngaleg-leg anjeun hukana mau wasrob jeung kudu nginum anjeun fi salasati anfasitina 3 pirang napas wala tak napas ulang ngarehap anjeun bil inahi dina wadah dina wadah budak eta mah wala tasyaum jeung ulang nginum anjeun min naon jangan itu salah satu salamatihi dina musonghetna itu ina bisi nyoet wala tasyaum jeung ulang nginum anjeun wa dari anjeun eta qaimun anu nangtung wala min fakisako jeung teu dina wadah minuman misal wadah minuman teh tina galon langsung atuh gitu ditotor fa ilam tajidu pagawean teh gawe oge mah oge fa ilam tajidu mangga lamun teu nginum anjeun dina kana wadah fasyo maka nginum anjeun alayani ka kana leuheun anjeun do mending kene kuleuheun wa qul jeung ucap anjeun pada syurbi sabada nginum alhamdulillahilladzi ja'alahu akbar furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu minal ujajan bi dunubina wa ila taita jeung di mana ngadatakeun anjeun ngajima ala kakahli anjeun pakul ucap anjeun bismillahi allahumma jannibna syaitan syaitan ma razaqtana jangan wa heula punguna mah geus udah aduh pankir jang ari geus sabada panganten teh kudu aya sunat salat sunat lailatul sifat mun terima sunat salat sunat lailatul sifat da ada jang moal kumaha ge wayu nodong manten aing nodong manten jang rek mah geus kitu geus we kapres geus kakarek geus beres kakarek Allahumma jalibna syaitan wasul yang nutupan anjeun nafsaka kana diri anjeun wa ala kanjeng ahli anjeun bisa ubika kalawan baju anjeun sibuk wa alaika jeung wajib ka anjeun bil hadwi kalawan anteng wasakinah ditegesna anteng wa ila asasa jeung di mana ngarasa anjeun bil insani kalawan dijil tampe cicil mani pakro maca anjeun binafsika dina hate anjeun min ghairi antaroka tina yen ngobahkeun anjeun disanaka kana lisan anjeun naha sabab Al-Qur'an mana wa huwa alladzi khalaqas sama wa huwa ari Allah ta'ala di anu khalaqa nyiptakeun lagi minal ma'i tina cai basyaron kana manusia faja'ala maka ngajadikeun Allah kana maun al ayat surah Al-Furqan ayat 4 wal afdalu ari leuwih afdal alina sabrin nasiki pikeun ibadah minat tajwid wa tarki jeung tinggal tajwid eta mah perkara kana anu bukti minum hatina itu tajawuz tarki pantes itu nasib ini pikeun agama nasib kuasa jeung leuwih lurus nasib min qalbi pikeun dina hatena nasib wa ajma jeung leuwih kumpul pikir pikeun pamikiran nasib wa yuqau jeung dimakruhkeun karohatan syaridan karohatan syaridan dan kalawan makruh anu banget liman pikeun jalma la jauhatan aya pamajikan eta maujud di kupikeun siman namun aya tambah karo kita mikir siman pisan lisan dina 3 pirang awewe ulah jangan
Keur mujina kieu mah keur mujina sing serang panon. Boro-boro ningali parawan konstruksina bujurna 2 tingkat jam ningali ini oge bayangan teh sepeda. Ai. Ningali ini ge bayangan teh sepeda. Ai, ulah bisa. Alladzi anu yahmilu ngajurung itu lati an-nafsah kana nafsu alal meli kana condong ilaihina alal nafsa kana hate alal meli kana condong ilaihina kan lisan. Wa man ari siksa wa jalmana eta bulia dicoba siman bidalika kalawan mel walam yakdir jeung teu kawasa siman ala qomi kana ngalbur nasieman biwadoi fil ibadah di kalawan pagawean pirang ibadah fa'alaihi maka eta wajib gaman bitajwid kawin teu bisa urang nahan kana naon kana nafsu nu tadi maka wajib kawin teu mahal ieu kawin tadi bener mahal bekal 1 juta ujan mas kawin cek kasar ku mutiara sagede beuteung anjing oge mahi Fa'ila biasati mangkala mun teu kawasa seman alaihi maka wajib ka seman bisaumi kalawan puasa we jang geus atuh bisi teu boga naon bisi teu boga duit mah bainahu maka saestuna saum eta yukasiru mecakeun saum asyahwat kana syahwat wa idza qasada jeung di mana ngamaksud ajeun baita khalaqana asubna kajaban biqaulin kana kiri ugoitin atawa modal Falus maka anjeun alaika kana sal anjeun wasur jeung nutupan anjeun rosaka kana sirah anjeun wa qadim jeung ngaheulakeun anjeun rislaka kana subuh anjeun al yusra fi dukhul wal yumna fil khuruj wa qul jeung ucap anjeun ing daerah dati dukhul malika ngarepkeun asur bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is wa ilal khuruji jeung nalika kaula ghufrana Allahumma ghufrana alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adawa'a wani wala tadkur ulah nutur anjeun Allah ka Allah ala hadil halal kana yatika ila bi qalbika kajaba kalawan hate anjeun wala tas tahib ulah ngare dengan anjeun syai'an kana sesuatu maktuban anu ditulis alaika nasional ismu dengan Allah jalan kana ngaku geuneuh ka Gusti Allah wala tapasu ulah uli dan anjeun wala tatakalam ulah ngomongkeun anjeun ulah ngomong anjeun ila lidurro kajaba kalawan durro pan ente makeun modal ge ngabelaan video call heuh wala tarfajul ulah nalikeun anjeun ngaluhurkeun anjeun min sabika tina baju anjeun ilal qadro kalawan kajaba kira-kira alladzi anu tasyami kasihan anjeun alaihi kana itu lali naon atanjis najis wasatan jeung kudu nutupan anjeun haitsu la jaro kalawan sakira teu ningali ka anjeun sasu seseorang wa anjeun kudu ngajauhan anjeun bi haitsu la yusmau kalawan sakira teu dikupingin ka anjeun naon sautun wala yusamu jeung teu diambeulin ka anjeun naon rihun wala tasaqbil jeung ulah madep anjeun al kiblat ka kiblat bi baulin kalawan hiji wala tastatir jeung ulah bukankan anjeun haka kiblat biko itin kalawan modal wa qad yata'adda jeung nyata sana pilu kali kami gawe naik ulah tastakbil di badil abniat dina saware pirang bangunan payutabaru maka dihapura itu istiqbal jeung istadbiar teh lil masyaqqati kana masyaqah wala tabul Jebulaki anjeun bil ma'irokin dina cai anu cicing wa ikana sanajan bukti maurokin eta kasiron loba ila indal hajati nalika aya pangabutuh wala alal ardi sulbiyati teu jeung ulah ki kana luhur taneuh anu deas wala bihaburun rih jeung teu niupna angin kulu dalika risa qaur anu kabeh eta ihtirojat kana ngaraksa minal qauli tina ki alladzi anu amatan alladzi anu amata ada bil qabri alladzi kulu dalika risa kabeh anu kabeh ihtirojat kana ngaraksa minal qauli tina ki alladzi anu eta amatul loba siksa eta amatu ada bil qabri ngajadikeun loba siksana kubur minutina baol fa'alaika maka wajib ka anjeun bil istibroi kalawan lubaran minutina baol sudah kana kakuatan anjeun min goli khuruji tina teu kaluar ulah hadir waswasi kana wasati kana batasan waswas wa yasuru sareng hasil bitanahu bitan hanu kana handap nandakan diri kalawan alon wasani jeung pembersih anjeun bil hajari kalawan batu suma bil wa'i terus kalawan cai fa in tasal tama kalawan ngari kesajeun ala adi maka salah cai dina itu mau jeung hajar pal mau maka ari cai eta abdul bil taman wa qadir jeung alakeun anjeun al qabla
sautaka kana suara anjeun wasul yang kudu nutupan anjeun pamaka kana cangkem anjeun wa kudu ngucap anjeun alhamdulillahi rabbil alamin wala tansuku jeung ulah diru anjeun illa an shimal ka kajabat belah kiri anjeun autaka qadamika atawa sana benda bal anjeun al yusra wa alaika jeung wajib ka anjeun bi syari'ah wa asiyati kalawan nalikeun pirang wadah cai wa takhiril awali jeung nutupan pirang wadahan wa ilal babil manzili jeung ulah kana wang iman la siapa inna naumi komodai nalika naum wa inda khuruji jeung nalika kaluar min tina manzil wala tanam jeung ulah sare anjeun hadatan piasa ina wa mareukeun anjeun kula nari kana sabat sanupil baiti min sirojin kana kula nari kana sabat caang fil baiti imam min sirojin tina kulaku wa ghairihi jeung liana siroj au tawalihi atawa nutupan anjeun kana enar wa ida asfa jeung di mana isuk-isuk naon alqina wa wadah kana maksuban dibukakeun awisiko atawa wadahan cai eta mampuhan dibukakeun wala tasyoman ka ulang minum anjeun alma kana cai alladzi anu bihi dina yusaqo wala tasamin jeung ulang ngangkulkeun anjeun bihi kana ma ila bima kajabadina perkara ustumila dilakukeun bihi dina mana almaul mutanajis wa walimau eta tahirun walakin bislimalihi tetapi nadi patapina eta tetep dina makena itu maun khotorun ari kakawatiran wa qad zakara jeung eta nutur sa Syekh Ibnu Arabi fil Futuhat dina kitab Al-Futuhat inna fi sanati sayyidina eta dina penting lailatul aya penting inna fi sanati sayyidina tetep dina taun lailatul aya penting mubimatun anu sama tanasalatul bi dina lailah naon alwa'u naon alwa'u alwa naon ja Geus lah alwa penyakit obat tehangan we unjang wala tusoli maka teu meneran anjeun inahan kana wawada maksubat tingkana dibuka wala siko anjeun teu wada cai pangluan anu dipinuhan ila dakota anu ngasupkeun anjeun kana ina walidalika jeung kumar kitu tang zinu amaro marenta sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaril asjati kalawan nalian pirang wawada inuman wa takhiril aliyati jeung nutupan wawada wa idza tajid jeung di mana terima anjeun maka na perkara tutupan anjeun di kalawan mal ina kana wawada panjang maka ngajadikeun anjeun alaihi kana ina audan kana kayu wa turjun utur anjeun ismaullah kana anjeun dengan Allah alaihi kana itu ina wa tawakkal jeung tawakal anjeun Allah wa Allah innallaha sayasna'u wa yuhibbu min cinta Allah al mutawakkilin fasuna riwayat kaini pasal wa alaihi jeung wajib ka anjeun ditulih musik kalawan ilana cicing wa kasotil jurus cicing wa badan yupil masjid bidia dilintikap kalawan dia intikap fa inal masajid maka saya sunah pirang masjid eta buyutullah wa abul biko jeung leuwih dipikari sunah tempat ilahi moga Allah wa qala alaihi salatu wassalam al masjidul haram masjid eta bae nu kulitakeun iman asaban anu takwa wa qala alaihi salatu wassalam idza ra'aitu iman ningali adan rajul kalalaki yang tadu biasa ke rajul al masjid ka masjid fasyhadu maka nyaksian aja tahu karo bil iman wa qala ta'ala inna ma yamur ang pas ngaramekeun masjid Allah kana pirang masjid Allah sama jalma anu iman siman ila wal yaumil akhir anu ngaramekeun masjid mah pasti jalma iman wa'adu jeung hitung-hitung nabi wa'adu jeung hitung-hitung nabi alaihi salam sab'at dina 7 alladzina tegasna jalma-jalma yudiruhum yuhan ka itu alladzina sa'allah Gusti Allah bidil arsy kalawan yuh arash Allah yaumul ladina poya aya yuh ila diluh kajabat yuh Allah faqala maka ngadawu nabi rajul nyaeta lalaki qalbu ali hadena rajul eta mu'ala kulit cantel ke masjid tidak kharaja di mana keluar rajul minhu di masjid hatta yahuda sehingga balik dari itu rajul ilahi ke masjid eta raos deui ujang walakin alaika tetapi nana tepat kain dinal dua halal jurus dina tingkah deui di masjid bil adabi kalawan adab wa ghairi jeung ngamulyakeun wali saking jeung akan anil qudul kalami dina lolobana dina leuwihan ngomong failan anil mahduri dina nu dipikasieun minhu dina kalam wal haram fa in badama kalamun pertela lakabikeun anjeun nawan atahadu ngomong isyain kalawan sesuatu min umur dunya dina perkara dunya pabris maka kudu mertelakeun anjeun ila kharijil masjid wala tashtagil jeung ulah ngumpulkeun anjeun bil masjid ila bil ibadati kajaba kalawan ibadah pakot belekok li annahu kana saestuna masjid alamuna teu dibangun itu masjid ila liyakuda kajaba ibadahan sa Allah fi masjid qala Allah ta'ala fi buyutin adina Allah an turfa wa yudkara bi asma ila qawli
beja can wa idza dakhalta jeung di mana asup anjeun al masjidah ka masjid pakodi mangka ngaheulakeun anjeun rijlaka kana sampean anjeun al yumna wa qul ucap anjeun bismillahi wassalatu ala rasulillah Allahumma li dzunubi waftahi abwaaba rahmati wala tajlis bagi anjeun hatta tusollia sehingga salat anjeun rakaataini fa ilam tatamakan maka lamun teu kongangankeun anjeun dina salat pakul ucap anjeun arba'ah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar wa idza kharaja di mana keluar anjeun min huti itu masjid qadim ngagelakeun anjeun dilakukan sampean anjeun al yusra kiri wa mengucap anjeun makana perkara taqaddama narima dirahman wajal ngajadikeun anjeun padahal abwa rahmatik kana gaganti lafaz abwa rahmatik abwa fatik kana lafaz abwa fatik wazid nambahan anjeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa junudihi wa idza samita jeung di mana kuping anjeun al muadzin akan muadzin pakul ucap anjeun Islam kana misil perkara yang kudu ucap muadzin ila fil hayya alaitaini dikajabalina hayya ala dua pakul ucap anjeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa bi taswib jeung dina taswib daus swib da aswatu khairun minan naum sadaqta wa barata wa idza faraqta di mana rabihan anjeun menjawabi dina ngajawabna muadzin bersolih maca shalawat anjeun ala nabi ka kanjeng nabi sumakul ucap anjeun Allahumma rabbah dawat tamah wassalatil qaimah Muhammad al-wasyata wal fadilah wa ba'athu maqama mahmud alladhi wa'indah wa akhir jeung alobakeun anjeun mina dua bainal adzan antara adzan wal iqamah liqalihi karena yuduhan Nabi alaihi salatu wassalam doa riwa bainal adzanaini antara ada dua eta la yuradu teu ditolak doa wa minad du'ain jeung eta tetep tina doa al-warid nu kawari doa fi hadal waqti di waktu Allahumma rilafad Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah wa qad warada jeung eta kawari naon itu ngajurung bisanati dina sunah al hada doa diberi hadal waqti fa alaika maka tepan ka anjeun bihi kalawan hadal waqti fa inau maka saya sunah hada waqti eta min ajmail adniyati dina leuwih kumpulan doa wa afdoli hajeng abdul adniyah wa alaika jeung tepat ka anjeun bil mudarrabil mubadirati kalawan ngaganceun bi sholat awal waqti ya isla yudinu ladinu kalawan sakira dan sal muadin kuli maktubatin dikeun sakur anu dipandukeun ila waqta wadota angi sareng yang nyata guru anjeun wadota jeung hadir anjeun bil masjid fa ilam tarpal maka lamun teu migawe anjeun dalika kana itu mubadarah fala aqula maka teu leuwih saeutik min antahuda tina yen ngajadikeun anjeun bil istidadi dina cawis-cawis di sholati min hili tasma' dina mangsa ngadamu anjeun al adan wa qad qala alaihi salatu wassalam adu awalil waqti ari kautamaan awal waktu ala akhirih unggulan karena akhirna itu waktu eta fakafat bil akhiri al akhirati secara keunggulan akhirat ala dunya wa qala alaihi salatu wassalam awal waqti ari awal waktu eta ibadullah wa akhiru ari akhir waktu eta afullah wa alaika jeung tepan ka anjeun bil muhabbat dari karang-karang saha sunani kana pirang sunat arotibati anu rawati alati anu arsyarakan nudukeun ka anjeun naon asyaru syara ila piliha kana migawena sunan qoblal maktubat sampai nu dipandukeun wa bada anjeun sabada maktubat wahda jeung dikasieun anjeun anta salah kana eta gagampangkeun anjeun bitarki syai kelawan ninggalkeun sesuatu min hudina itu sunan wa majeng perkara patan ngalepotkeun maka anjeun minha dina itu sunan di odeh karena aya udun obadir maka kudu gagancangan anjeun di qodoi kelawan dua nama sampai jam alah akhirnya walai kajian tepat ka anjeun birusyuri kalawan usyubi sholatika dina sholat anjeun pawulul qalbi jeung hadirna hate wa tasnil kiam jeung ngaluskeunang tu watartil qiraati cintatkeun pembacaan wa tadbiri jeung ngukurna itu mikir-mikirna itu qiraat wa itmami ruku'i jeung nyampurnakeun ruku wa sujudi wa sairil alkan jeung sakarina pirang rukun wal muhafadzati jeung ngaraksa alal sunani kana pirang sunat wal adabi alati anu nadabaka marentah ka anjeun naon asyaru syara ilal amali kana ngamalkeun di kalawan sunat di sholatika wal itiraji jeung ngaraksa amatina perkara yang jibu ngawajibkeun man angsot kana kurang di sholati aw yafutu atawa ngalapotkeun di kalawan man wujudul kamal fa inna kama kasayasna anjeun eta ida fa'al dari mana migawe anjeun dalika kana khusyuk farajat kaluar naon sholatuka sholat anjeun bae doa kana bodas musamus birotan tingkah caangli taqulu ucap sholat hafido ngaraksa ka anjeun sawah kama sacarakeun perkara hafid ngaraksa anjeun di kapuring wa ila lamun teu ida fa'alta farajat kaluar sholat saudati kana hidup udlamatan taqulu ucap itu sholat doyaan nya ka anjeun sa'allah kama sacarakeun perkara doyatan nya anjeun di kapuring wa qala alaihi salatu wassalam laisa daya kalil mar'i bikeun seseorang min sholati tina sholat namalu ila manaon ila maka jaba perkara akolan berakal itu mar'u min
dina salat. Wa qala Al Hasan Al Bisri rahimahullah kullu salatin ari sakur salat eta aya dulu hadir fi hadina ieu salat naon al qalbu wa huwa ari itu salat eta ilal uku bawiya ari itu salat ilal uku badi kana siksaan eta asroi lebih cepat eta asroi lebih cepat. Wa syaiton ari syaitan la'anah ka itu syaitan sawa eta halis kadedemes ala ayash bola ayash gila kana yen tanungkul ke syaitan al mukmina inda salat nalika salatna mukmin hatta inahu sehingga saesna syaitan eta yang tahu mukakeun syaitan lahu pikeun mukmin inda qiyami nalika nangtuna mukmin ila salat minal hawadis dina pirang pangabutuh. Wa yudakiru jeung nutur itu syaitan buka mukmin asyaan kana pirang perkara minal umuri dina pirang perkara alati anu tuhiman menerja itu mukmin haku karena itu umur di dunia dina dunia mukmin lam takun terbukti itu umur lahu bikun mukmin qabla sholati eta ala balik kana hati-hati wa qasoda jeung maksud saha lain nu ngalanak bidalika kalawan yastagil ayasgolah kana yenta katumpul itu lain buka itu mukmin di sholati dina sholat mukmin anilik bali ala Allah wal huduri mau serta Allah fi dina sholat wa idalam yasul di mana hasil lahu bikun mukmin naon dalika itu betul. Fatahu maka kepakir kamu minaun al-balu madep min Allah. Baru bama kharaja jeung samang-samangsa kaluar mukmin di salati dina salat mukmin mazurun tingkah dosa. Walidalika jeung kumaha itu hatta yaftahu inda qiyamihi istahaba nyunatkeun bikaresep istahaba nyunatkeun sa al ulama rahimahullah bi musolli kajal manu salat naon ayaqra ayat maca musolli ida iradati duhur nalika nasub ngarepkeun ana asub bis salat dina salat sunah-sunah kul a'udzu birabbin nas tah hasunat karena ngarasa minasyaitonir rajim wa yang bagi jeung perlu naon anta duma tan tadawa mayat kana lakeun anjeun bi salat dina salat anjeun ala qiraati salatin kana pembacaan surah masusatin anu ditangtukeun badal Fatihah kajabat lamun kawali naon asyadu syaratihi kalawan dawam wa dzalika tu ari warada syaru eta ka qiraati alif lam mim sajdah halaka kalal insan bisubi yaumil jumat dina subuh jumat wa dan yang kudu mikasieun anjeun anta dawam maka aya tanggalankeun anjeun bi salatika dina salat anjeun ala qiraati suwari kana maca pirang surah al-qasirati anu kobondokal kafirun wal ikhlas wal muawadah ayat ingkung talamun bukti anjeun eta imaman fa inal musira maka saesna ngawayakeun bitahbibi dina enteng al-mandubi anu disunatkeun naon ilaihi ila eta al-imam ila hadis Mu'ad radhiyallahu anhu wa huwa ari Mu'ad eta anu saesna Mu'ad eta amma imaman Mu'ad kauman ka kaum patol maka macakeun Mu'ad alaihi ka kaum ciga beneran wasyakahu maka laporan ka Mu'ad sarojul minhum fi kaum ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala maka ucap itu Nabi alaihi salatu wassalam afatanuna mitnah afatun afatan nah pirang fitnah antari anjeun ya mu'an ikro maca anjeun bisabi al-a'la wasyamsi wa duha wa laili idza yaghsha wa man arijal ma yatanazalu mikir seman bi kutubil asari dina pirang kitab asar arupa mangka terang siman makana perkara kurang ucap urang sadaya kana man wa qad huya jeung eta diriwayatkeun naon akhir salate saesna ieu salat nyolatan hakana salat sa Rasulullah bin nasiata salatul maghrib para maca nabi bi ha dina itu salatul maghrib bil mursalat Allah ya Allah eta yang dinurukeun Allah maka jalma nya syam mursakan Allah kasiman ila siratal mustaqim wa alaika jeung tepakan jeung ida sulai dari salat anjeun khalqa imamin satu kana imam adusina kaya tangaluskeun anjeun al tetap diadakan turut lahu ka imam fa inna majul langit pasti jadi bersal imam diutama supaya diturut sabi itu imam wa dan komunikasian anjeun atu korina kana aya tengah barengan anjeun buka imam bisyai dina sesuatu min afali salat dina pirang pada melan salat fardhan an ataqaddama dina yen kami heulaan anjeun alaihi ka imam waladi jeung anu yen bagi perlu naon antajala yen akan jadikeun anjeun apalaka kana pirang pada melan anjeun bi salatika tabiatan kana turut bi afalihi kana pirang pada melan imam bil athari kalawan turut pandeuri. Wa qad qala alaihi salatu wassalam alladzi ari anu yang padungahan kahadap itu lagi wa yarfa'u sareng naik itu lagi qabla imami eta dina manasiatu ani pastina ari mutuna lagi eta biar syaiton kalawan syaitan wa alaika jeung netepkeun anjeun bil mubadarati kalawan gagancangan ila sopil awal kana barisan anu kahiji wal muzahamah jeung dedesekan alai kana sopil awal min goiri idain tina henteu milalaan wa hadar jeung kudu mikasieun anjeun anta ta'akhara kana yen tangayeukeun anjeun anu
butina sopil awal main kali takoduni serta kongan namilah nilai karena sopil awal. Wa qad qala alaihi salatu wassalam la yasalu teureun sakomun kaum eta yatakhuruna gawe akhir itu kaum ani sopil awal tegasna tina sop awal hatta yu akhir sehingga akhir kedua kaum sa Allah an fadli tegasna ti kaum bulan Allah wa rahmatihi Allah. Wa qad qala alaihi salatu wassalam inna Allah sesungguhnya Allah wa malaikatahu sareng malaikat Allah eta yusholluna maca sholawat itu Allah malaikat ala sopil muqaddam wa kana sareng bukti Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah eta yastaghfirun dan pangampura Nabi li sopil awal khalatan wa lisani malatan walaika jangan tepat kanjen dirosi suku pikalawan ngarepet ke pirang-pirang barisan wa taswiyat dia jeung ngaratakkeun itu suku baikun tamang kalawan kau diajen eta imam kana bukti naon al-amru perkara didalika ka imperintah didalika kalawan itu suku min ka diajen eta akadu leuwih kuat wa hadza hari suku eta amrul perkara muhimun anu penting bisyari wa aksaluna sari lolobaan nas eta gofiluna poho nas anu tina hada faqad kana jeung eta bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yuhari suka deus Nabi ala dalika kana suku wa yatawalla sareng ngawasaan Nabi pilau kana migawena dalik binafsi kalawan dirina Nabi wa yaqulu sareng ucap Nabi la tusawuna yakin nyaruakeun anjeun subuh bakum kana pirang baris anjeun aulai khalifana atawa nyulayana anjeun Allah baina qulubikum wa yaqulu sareng merenta Nabi bisa dilpuroji kalawan nutupan anu lowong wa yaqulu sareng ucap Nabi walladzi demi das nafsi ari kakawal ari awak kami eta biadi kalawan